Ku donat absen aku ja betul eta kan tuh. Aya teh Popon, teh Popon saha? Bisi kuduk. Haji Ridho ge kelenger lawan ayah mas. Si ayahna aya saha aya? Cah Bintang. Cuma rame ke ragot. Ini pasti mau operasi ya. Nya eueuh, ngariskin eueuh deui nya. Acan tuh. Moal aya deui nu mere donat lagi. Ciroh kemana Ciroh? Sakieu kituna eta teh nu nonton teh teu baroga donat ieu. Leuweuh ka paur maneh ja kabingungan aing. Da moal aya nu bogaeun di dieu mah. Paling gen boga mawar hiji-hijieun eta teh. Dina lobana 10 si mawar teh nepi ka 30 30 acan. Ada absen guys. Ku donat absen guys. Kecantik. Eueuh nu bogaeun. Moal aya nu bogaeun donat di dieu mah. Sakedeung. Penonton di dieu moal aya nu bogaeun donat. Apa lain ke penonton aing. Kurang diberi bubuk ranginang. Tuh, si ieu gen level badag teu bogaeun donat ieu. Pak Abi Mubarok, terima kasih Pak Abi. Kasih paham Pak. Padang jeung kejo kalau dipakai donat. Coba. Wadidaw. Oba, oba, oba. Terima kasih Pak. Ngan hiji-hijina eta teh nang mulung. Is. Meunang mulung moal aya dunungan jadinya moal aya nu bogaeun. Macem-macem si raja ieu euy. Eta teh ladang beas sih keneh. Kasih paling paham, dina Pak. Ieu na gen 20 ribuan beas teh. Aduh. Ngan menang hiji geus sakitu na moal aya deui eta teh. Alah dikasih paham lah Pak. Moal aya. Pak Abi. Kukumpul gen eta teh ladang donat teh. 30 poe. Disikeun beuteung. Beuteung beuteung karet sih mah. Kitunya usahana 30 teh. Poe eta teh kukumpulna teh. Eueuh Cik menang hiji tirum batur cenah korun teh. Jadi jeung absen hiji. Eueuh ka power si raja Pak. Moal aya deui Kasih paham Pak Ji. Ciro geroan. Moal aya deui. Aya nu si Aa kudu dikasih paham. Eueuh jadi mah miskin penonton si Acil mah kabegen eueuh nu boga donat. Tah mengirim 5 cenah. Boraah donat mawar lamun aya mawar urang lupa teh. Moal nu boga mawar teh di dinya. Semangat, Mun aya mawar ya. urang lupa teh dinya. Hadir ti Kadungora. Moal aya nu boga mawar. Semangat semangat. Di dieu mah. Tah dulu siapa macam-macam kan. Sia teh mah sia teh saha eta nang mulung cikana. Nu saha eta ieu dulur si Kalboy. Ah, dulu tuh. Eta mawar nang mulung. Hakan teh sia hiji deui si cungur. Cenah begang anjing. Mawar mah geus sakitu teh. Bisa Donat moal aya nu bogaeun donat mah. Tah dulu. Itu lupa lupa. Seorang hiji teh kacil kitu. Di awet di awet. Tah dulu 2, 3, 4. Anjing. Ah, loba euy akan tah. Tio nuhun Tio. Keun anjing sina begang. Atio hatur nuhun 10 tah. Geus. Tah nambah deui. Atio siksa sia eta geus. Kita joget chatbot. Moal aya nu boga donat gen geus kitu na eta teh balangsak. Tah tempat tah 10 deui tah. Geus tah geus tadi geus mah 10. Aya panu tadi eta mah. Apa sarua jalma teh kaci? Urang mana donat mun bisa masuk. Ibakteun teh. Teh masa. Donat mun baroga mah eta mah mawar mah cik nang mulung teh kaci. Teh mas layangan. Mun boga donat chatbot 3 kali lah. Tah, napas nangis tarik. Napas Boga donat sok. Mun boga donat napas nangis tarik guys euy. Spesial sok. Layar posting ulang. Sama licik raja jelema teh. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Tap-tap layar guys, posting ulang, ada absen, ada absen. Wah. Mawar gen cigana aya Tah, tempo aya tah. Ayah. Ayo Ja. Ayah, terima kasih ayah. Emas. Oh, aya boga donat aya mah nantang lagi donat lain mawar. Ganti ku donat cenah guys, ganti guys. 3 kali saborna mun aya donat. Donat dicukuran bukna. Sok aya singa. Oh, aing aing lalir. Pokokna mah 3 kali mun aya ieu tah. Guys, guys, kasih paham guys, kasih Moal paham aya guys. nu bogana ge. Mawar ge Bere mawar kalau bau sina bengek tah. Maju ya sare. Ah, nuhun King. Mane Meunang mulung eta hiji-hijina kalah dibikeun ka dieu lain Mane nantang-nantang kedunungan aing. Tahu. Oma. Wadidaw, C A. Oba, oba, oba. Maneh manangtang-nangtang kadunungan aing ya. Oh, oh, ya anjing. Tantang si cedar mah kelak kelak. Hiji deui euy. Hiji deui, hiji deui cenah. Oba. Awe. Awe. Wadidaw C A. Oba, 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 oba. Atur nuhun bos. Donat kan ngan hiji-hijina eta. Haji. Mun aya topi 10 kali Nah, oh, sabarna. oh kapower si raja mah nya. Da moal aya nu bogaan topi mah. Oh kapower maneh mah. Boga donat eta ngan sakituna eta teh. Tah napas nangis Ladang tarik guys. kumpul eta teh. Cikena anu di dieu boga korun hiji-hiji ngelep seorang-seorang dipapai weh. Menang ku si eta tah 30. Moal aya nu bogaan topi mah. Napas nangis tarik guys sih. Ku kumpul agen soal 100. Poe eta lila. Eueuh kapower. Moal aya nu bogaan topi mah. 10 kali tah mun aya topi. Wes sehat alhamdulillah. Karek 3 kali atas. Eueuh sok kuat keneh 100 kali gini. Gurus. Napas nah. Nah gurus. 100 kali gini kuat keneh. Lima variasi we. Kos pesawat. Gas guys, kasih Moal aya nu paham. bogaan topi moal aya di dieu mah. Penonton di dinya mah sepele kabeh ge. Kasih paham guys. Moal aya nu bogaeun. Sharekeun euy ka Pak Haji Ridho. Tap-tap layar posting ulang kawan-kawan. Ambil muda. Tap-tap layar posting ulang kawan-kawan. Munir bok kemis namanya. Kuateun keneh 100 kali gen sok aya bogaan topi mah 10 kali tah. Kemana wadoyok lagi TK sih. Tap-tap layar. Aya nu bogaan. Kuat keneh teu cenah. Kuat sok 100 Mas kali Rob, gen. gas mas. Topi 10 kali. Wah, aku topi we mas. Nah, si Rusdi geus beak. Oh iya nah, Jagoan. Si Rusdi geus beak. Tah Mas Rob sia kopakan tah cina begang we mas. Pusing aing ge. Macem-macem ka penonton aing nya. Siap-siap. Si Rusdi cikeneh ngirim donat ayeuna ngirim mawar hiji-hijina. Teu boga deui. Tetangga eta mah acil sanes sieun saha bu aing mah. Musuh musuh si ieu hayang apal mah. Tukang ojek bieu di karunya sorangan di ditu. Musuh si ieu jeung musuh penontonna. Soalna penonton nu ka si ieu mah sepele kabeh. Sanes teu kadu tetangga nu kieu. Macem-macem ngadunungan aing ieu. Nah, kopi jeung naon kopi teu payu. Para bisa. Teu payu kopi sok mendingan ku kumpul di korun nepi ka donat. Mun aya topi 10 kali tah sadbor. Layar guys. Ieu nu sok ngabeca nih. Anjing. Mal kuatin nih nah. Napas nangis ngaguru tah. Moal aya nu bogaan topi na gen. Wah, Ronaldin. Wah, geus beak maneh jai mah. Topi urang nantang lagi 10 kali. Ronaldin nuhun. Oba. Wadidaw. Oba, oba, oba. Hatur nuhun ah, Kopi terima 10 kasih. kali moal aya nu bogaeun. Macem-macem kadunungan aing. Tah, tempo. Hiji-hijina. Ronaldin, si Mawar mah naon? Mawar naon?